Oh ya aing ya. Naon mewek naon aing mah. Aing ngajuralit euy. Hah? Ngajuralit. Di mana? Aing bieu teh diparakan ngajuralit. Alhamdulillahirabbil. Nah, maneh kalah ka ngomong alhamdulillah. Ngajuralit lin. Sia lain istirja ka aing teh. Alhamdulillah untung hirup keneh atuh euweuh nu tatu euweuh. Oh, ngan aing ngajuralit Euweuh nu anjing. can lecet euweuh. Ari euweuh nu can lecet mah keun bae aing alhamdulillahirabbil alamin. Hah? Motor motor kumaha? Motor masih Sia aman? teh bener-bener tega anjir nanya teh, Didit kumana nu sakitna kalah kana motor sia teh. Motor aman teh motor. Itu jeung motor ngajuralit. Astagfirullahaladzim. Anjir gombrang teh. Eh, geuning asa mah lulus keneh henteu kuna naon lin teu. Da ieu mah non teh ngaranna mujizat. Masih hirup keneh, masih Mujizat salamat aing. keneh. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Ini mah balik deui nya. Amin.